Bah. Iuhkeun tuh motor. Hah? Ngajak bocor. Bocor aja. Asa aing mah asa ieu euy mah era kitu nya euy ngareunah mun bocor teh ieu batur di dieu mah. Sararepi euy. Heueuh kumaha nya euy pan tapi teu mawa ieu pan euy. Teu mawa sangu, teu mawa bekel. Kumahakeun ya atuh? Lain nitah bocor, iuhkeun motor. Kapanasan ti tadi. Oh, rek meuli. Heueuh atuh jeung ai rek meuli mah. Tadi itu tuh. Ngan ulah ieu euy, ulah katempon batur era da urang teh kudu ngahargaan. Rek meuli naon sugan? Di ditu dahareun aya naon? Lain ek meuli dahareun jang bocor. Itu iuhkeun motor. Eta jokna kapanasan ti tadi mah barauhan. Oh, nasi bungkus. Oh, nasi bungkus cocok kitu mah euy, nasi bungkus mah. Tilu sia meuli teh euy, beda laparna mani kieu euy, ulah dua. Tilu lah kudu aya cadangan deui kagok aya rek bocor mah da kudu saseubeurna. Tilu we jig-jig, jig-jig atuh rek meuli mah. Lain ek meuli nasi bungkus. Itu iuhkeun motor. Eta najokna mah geus bau hangus mani kot jiga kaduruk ku seuneu. Heueuh bawa ka dieu we, hoream dahar di ditu mah era ai di dieu mah bisa nyumput sia. Di dieu ge aman eueuh jelema. Heeh kitu entong entong di ditu lah, di dieu meulina tilu. Jadi jang cadangan hiji euy. Daharna di dieu bawa we ka dieu, bawa ka dieu. Jig. La ilaha Jig, jig. Illallah. Ih. Liwat iuhkeun motor lin bocor-bocor iuhkeun itu motor. Kapanasan ti tadi mani kot hararese pisan. Ek diantep punya hayoh kitu. Mani kot geus bararauh hangit itu teh jokna teh. Jiga nu kaduruk seuneu aing mah. Da embung numpangna ge teh pararanas. Heeh, bawa ka dieu embung di ditu mah urang ge. Embung embung di ditu mah era euy sieun sieun heuh masing di eta ge hoream lah geus dibungkus dibawa ka dieu. Dibawa ka dieu we tilu kade ulah eta. Caina dua eh tilu caina ge sarua. Duh haus kieu atuh da mani kacipta euy ngalegukna duh. Jig jig ame teh arera euy. Jig jig. Yeuh. Kita iuhkeun motor tita tadi kunanaon cenah aya pisan teu ngadenge. Ai saliwang beak ku sorangan ting. Hiap burukeun tuh iuhkeun motor. Hiap hiap burukeun tuh iuhkeun motor tuh. Oh jig jig we lah sorangan era duaan mah. Era ke jig jig we sorangan dibungkus we. Ih lain jig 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 hiap burukeun tuh, burukeun hiap. Hiap hiap hiap. Ih, geus sorangan maneh meuli mah jig. Kan jang abah mah euy ku karet bungkus beungkeutna ku karet beureum, ku karet beureum tong diladaan lah sok paur lada eueuh cai ke teh. Jig jig ku karet beureum tong diladaan abah mah. Dua bungkus. Aing Jig jig. Saliwang ting. Oh, jig, jig. Rarese pisan ting. Tah, Kurang deui kitu. Kurang deui. Ulah daerah kudu didahar di ditu mah euy sieun eta sieun kapanggih papanggih aya nu kadinya deui ninganan masing sarua rek dahar oge papanggih urang keur dahar pan era euy kitu ai di dieu mah. Tenang lah euweuh nu nyahoeun gitu da ngaranna ge ulah kudu menghargai urang teh euy ulah temrak-temrak. Sok gewatkeun.